لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita limpahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat karunia dari Allah, sehingga alhamdulillah kita semuanya masih diberikan kekuatan iman wal Islam, diberikan keistiqomahan dalam ibadah, diberikan kesehatan lahir batin. Harapan mudah-mudahan selamanya kita memperoleh rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat salam tariring tersampaikan kepada insan pilihan Allah, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, tabi'in, sampai kepada umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di dunia selalu memperoleh keberkahan, di akhirat nanti mudah-mudahan memperoleh syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para santri, para hujjah, para bapak jamaah Masjid Al-Barakah yang dirahmati Allah, sebelum kepada ta'lim kita, mari kita ziyadah doa Al-Barakah Fatihah, wabil khusus kepada almarhumah yang telah mendahului kita, keluarga besar kita, umum muslimin muslimat, mukminin mukminat. Mudah-mudahan diterima iman Islamnya, diampuni segala dosanya, ditempatkan dalam tempat naungan ridha Allah Subhanahu wa taala. Semua sesadina jami'al kubur, khususan hadiyatuna ilahu. Silakan sebut almarhum. Ghafarallahu dzunubahum wa khatayahum wa ja'ala jannata ma'wahum wa ja'ala qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum mukratan min ufari min an-niran sya'uri lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barakah
Al-Fatihah kedua kita khususkan kepada yang kurang sehat, yang lagi sakit. Kita, saudara kita, teman kita, jemaah kita semuanya yang lagi sakit, yang di rumah sakit, mudah-mudahan Allah berikan kesabaran, ketabahan, dan mudah-mudahan dengan sabar dan tabahnya menjadikan kifarat kepada dosanya, dan mudah-mudahan diberikan kesembuhan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita semua berdoa kepada Allah, mudah-mudahan wabah yang ada, pandemi yang ada segera Allah angkat, segera Allah cabut. Kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari balai dunia, balai akhirat, musibah yang ada. Mudah-mudahan Allah memberikan ini sebagai cobaan bagi kita. Mudah-mudahan yang ditimpa musibah, bencana, kita doakan mudah-mudahan ada dalam kesabaran, ketabahan. Jika ada yang meninggal, mudah-mudahan husnul khatimah. Mudah-mudahan negara kita doakan jadikan baldatun thayyibatun warabun ghafur, diberikan para pemimpin yang adil dan amanah, masyarakat yang taat, dan sisa usia kita mudah-mudahan ada dalam keberkahan, tambah ilmu, tambah amal, tambah istiqomah, mati kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Wala dini wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih, mudah-mudahan jadi amal soleh kita yang diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah, ta'lim kita sampai mana? Masih berada di halaman 4. Sudah diamalkan. Mudah-mudahan bisa diamalkan. Tidak hanya sebatas ngaji kuping, dari kuping kanan keluar dari kuping kiri, tapi nembus ke dalam hati, bisa diamalkan. Insyaallah ilmu yang akan berbuah dengan amal, amal pun akan berbuah dengan keikhlasan. Penuhi diri dengan ilmu, ilmu pun harus dengan amalnya, amal pun harus dengan ikhlas. Mudah-mudahan yang kita kaji, kita pelajari di kitab Nashihul Ibad ini sudah bisa kita amalkan. Minimal yang kemarin yang 3 aja. Apa kemarin masih ingat? Memberikan orang yang lagi kelaparan dibantu, orang yang lagi susah dibantu, orang yang lagi kelilit utang bayarin utangnya. Ini yang agak berat kan? Mana-mana bayarin utang orang, kita pun masih banyak utang. Bekas apaan sih? Bekas gaya hidup, bukan kebutuhan, tapi gaya hidup mungkin. Kalau kebutuhan insya Allah sebatas berapa piring sih makan, berapa pakaian sih yang dipakai untuk menutup orang. Kalau buat kebutuhan, tapi terkadang kita berbuat utang nih dengan gaya hidup. Tak punya harta, kita berbuat amal pun dengan apa kemarin? Dengan ucapan, dengan tenaga, dengan fisik yang kita miliki. Dari sisi manapun, punya kekuatan tenaga
harta itu lebih baik kalau semuanya bisa diraih. Hartanya oke, bisa dijadikan amal, fisiknya bisa dijadikan amal, ucapannya bisa dijadikan amal. Semua unsur yang ada dalam diri titipan dari Allah bisa dijadikan landasan buat beramal meraih pahala nanti di akhirat. Itulah orang yang anfa'un nas linnas, orang yang terbaik menurut Allah. Karena kemarin perintah Allah, larangan Allah itu kembali kepada dua hal. Satu, kembali kepada Allah. Dua, kembali kepada dirinya sendiri. Sampai di sana ya kemarin. Dicontohkan kemarin firman Allah, aqimus shalah wa atuz zakah ushkurli wali walidayk. Baris keberapa tuh? 10 dari atas di halaman 4. Contoh perintah Allah yang kembali kepada Allah, kembali kepada dirinya, yakni perintah Allah, ushkurli wali walidayk. Bersyukurlah kepada Allah, setelah kepada Allah baru wali walidaika, kepada kedua orang tua yang menjadi wasilah kita hadir di muka bumi ini. Walaupun kita sudah menjadi tua dan menjadi orang tua dari anak-anak kita, tapi kita tidak lupa kepada kedua orang tua kita. Berasa kalau sudah punya anak, berasa bagaimana seorang anak berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau belum punya anak, belum berasa kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau sudah punya anak, baru berasa, oh ternyata diginiin sama anak tuh begini-begini, dibaikin sama anak tuh begini-begini, oh dijelekin sama anak tuh begini-begini. Baru berasa ketika orang tua sudah tidak ada. Mau berbuat baik bagaimana? Silahkan beramal soleh untuk kedua orang tua. Ushkurli wali walidayk. Banyak-banyak bersyukur kepada Allah dan kepada kedua orang tua. Bersyukur kepada Allah kemarin apa? Dikasih pelajarannya. Ciri syukuran itu bagaimana? Masih ingat? Satu, dikrul mun'im. Ingat, tahu kepada siapa yang memberi nikmat, yakni Allah. Setelah tahu, kedua apa? Ta'atul mun'im, taat kepada yang memberi nikmat. Siapa yang memberi nikmat? Allah. Bagaimana realisasi taatnya? Yakni takwa. Kalau Allah merintah, laksanakan. Kalau Allah melarang, jangan dilaksanakan. Itu namanya ta'atul mun'im. Yang ketiga, tasarrufun ni'am bi mardatillah. Mentasarrufkan, menjalankan nikmat dalam jalan yang diridhoi oleh Allah. Minimal lisan ngucapin alhamdulillah, diikuti dengan gerakan perbuatan, yakni amal soleh. Itu namanya orang syukur. Berarti kebalikannya, kalau tidak seperti itu berarti kufur. Lihat di surah Ibrahim ayat 6. Wa ta'tadarabukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun anjeun syukuran ka Allah, ku Allah rek ditambahan. Lamun kufur anjeun kana nikmat Allah, maka wayahna bakal disiksa ku Allah. Sudah hafal sujud syukur kemarin? Coba bareng-bareng. Gimana doanya?
Kumaha Pak? Cobi sareng. Lamun anjeun cek Allah teh geus nepi kana umur 40 tahun sing lobakeun maca sujud syukur doa Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Surah Al-Ahqaf. Satu ayat lagi di surat An-Naml. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. 2 minggu tadi apa? Pokok wae. Sabar Pak Haji, aya nama toko biasa tinggal. An-Naml 19, Al-Ahqaf ya 15. Lamun tiap pas sholat rek beurang rek penting geledug ke sujud syukur. Pas wiridan, pas sholat sunat, sujud syukur ke Allah eta bacaanana. Tambahan ku sajadah wajhi doa sujud syukur. Tambahan ku ayat surah Al-Ahqaf yang surah An-Naml. Coba sareng Pak. Ayo bareng. Sajadah wajhi dulu. Sajadah wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa basarahu wa saqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Tambah Al-Ahqaf. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. An-Naml. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Nabi Sulaiman alaihi salam terlepas-lepas sujud syukur mereka. Pangkat Nabi dan Rasul, apalagi kita. Nabi Sulaiman anu dipasihan kamegahan sadayana kanikmatan muncul urang wah masya Allah. Teu aya deui nu ngabandingan. Anjeunna teu lepas-lepas ngucapkeun sujud syukur mereka. Mun urang ulah lepas 1 hari 1 malam, jangan sampai terlewat minimal bukti sujud syukur teh ku ucapan heula. Samemeh kana amal perbuatan. Allahu Akbar geledu sujud syukur. Bacaanana nu bae. Bukti minimal lisan dikrul munhim
Ingat kepada siapa yang memberi nikmat. Rabbi auzini an ashkura nikmataka allati an'amta. Ya Allah, abdi teh sujud syukur kana nikmat anu parantos dipasihkeun ka diri abdi, gitu bahasa. Wa ala walidayya, ka orang tua abdi, ka keturunan abdi. Wa an a'mala sholihan tardahu. Ya Allah, kana amal soleh teh anu pikaridho ku anjeun ya Allah. Wa adhilni wa aslih li fi dzurriyyati. Ya Allah, turunan abdi teh luluskeun, sarolehkeun, muluskeun ya Allah. Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ya Allah, abdi taubat ka anjeun ya Allah, abdi golongkeun kana golongan muslimin. Dina surah An-Naml, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu. Anu betana wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Ya Allah, asupkeun diri abdi teh golongkeun kana hamba-hamba anu saleh. Kunaon digolongkeun kana hamba anu saleh? Karena yang akan nanti selamat ke akhirat yakni hamba yang saleh, yang membawa amal saleh. Betul loba amal, kebutuhan amal loba Allah mah, tapi nu salih, salihul amal, amal anu saleh. Cirina saleh amal teh naon? Dasaran kuniat lillahi ta'ala, eta cirina amal saleh. Sanajan ngaran soleh, sanajan beramal teu ikhlas mah tetep lain amal soleh. Amal nu soleh unggul lain amal soleh. Tapi insya Allah nurut buat kana ngaran di ngaranan soleh, mudah-mudahan amal nage milu soleh ulah salah. Kalau bah jelema nu ngaranna soleh tapi kalakuan salah. Apalkeun ya Pak, dihafalkeun. Dina surah Al-Aqaf, surah An-Naml, tambihan kudu sujud syukur. Bukti minimal lisan sujud syukur kepada Allah. Diajak wiridan baca alhamdulillah 33 kali ge, urang mah sok rada naon. Korea berat. Sila teh asa ateul naon teh. Ujur teh gatal pantat. Diajak dikir setelah sholat, minimal ngucapkeun alhamdulillah duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Lamun 33 kali 5 sabaraha? 165. Kakara oge 165, 24 jam geus ngarasa berat, geus ngarasa loba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiap dinten teu kira ti 1000 uihan. Urang sebagai hambana makhluk Allah, masya Allah, diajak ucapkeun lisan, ngucapkeun alhamdulillah wae, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Komo lamun hoyong khusus di luar sholat, di nata sholat wae rada hoream. Pengen Allahumma lantas jalan, lain Allahumma anta salam. Urang malolobana Allahumma lantas jalan, teringat ke Allah ya Allah. Diajak wirid ke meni cangkeul tuhur teh, cangkeul bujur. Padahal mun dihitung 33 kali 5 teh kan ukur 165 kali lisan kita. Makanya mudah-mudahan jadi hidayah taufik. Sering mendengarkan telinga itu kepada hikmah, insya Allah membuahkan hasil ke dalam hati sehingga berbuat amal. Jeung lamun rek amal tong ditunggukeun kana lamun isuk-isuk sok pigawe ulah nungguan beurang, lamun beurang sok pigawe ulah nungguan sore, mun sore sok pigawe ulah nungguan beuting, mun geus beuting sok pigawe ulah nungguan beurang. Ulah dingke
da jalma tara tempo datang ngegerepak duka kersehat, duka kergering, duka ditajong, duka kumat. Lamun geus maut datang hik can bisa apa ke hanya kalna di akhirat. Alhamdulillah. Hayu we ukuli pekan dinya teh kabari. Teraskeun deui. Jajaran ke 10 diteruskeun. Ruwiya an Uwaisil Qarni diriwayatkeun ti Uwais Qarni annahu qala. Aya Pak? Katingali teh wajib. Aya na kitabna. Marartu fi badi siyahati bi rahibin faqultu ya rahib ma awalu darajatin yarqahal murid qala raddul madalib wa hifatud dhahri minat tubu'ati fa innahu la yus'adu lil abdi amalu wa alaihi taba'atun aw madlimatun. Katingali teh jajaran ke 10 teh sabada usykurli wa liwalidayya. Diriwayatkeun ti sahabat namina Uwais Qarni bahwa menceritakan marartu fi ba'di syahati, pernah berjalan di sebagian perjalanan birohibin, ketemu dengan pendeta. Mun ayeuna mah ulama baheula pendeta. Kumaha ditanya faqultu ya rahib, hai rahib, hai pendeta, ma awalu darajatin yarqaha al murid, wahai pendeta, naon anu panggeulana darajat nu luhur, itu bahasa Sunda. Seorang murid, seorang hamba lamun hayang naik darajat, cing kudu kumaha bahasana gitu. Ma'awalu darajatin yarqaha al-murid qala raddul madali. Lamun seorang murid, seorang nu ngarepkeun kana darajat nu luhur, darajat nu tinggi, karena teh mubtadiin bahasa pemula. Lamun seorang hamba pemula, seorang murid di sini disebutkan hayang naik karena awal derajat, kenaikan derajat di hadapan Allah terutama. Syaratnya kieu raddul madalib wa hifatud dhahri minat tubuhati. Pertama raddul madalib, tolak menolak kezaliman. Lamun hayang unggah darajat, kalau pengen tinggi derajat di hadapan Rabb, di hadapan Allah, maka raddul madalib, tolak kezaliman. BHC ya, kebanyakan masih mampu dalam ranah amar ma'ruf. Ketika nahyi munkar, maka itu sebagian orang yang mampu. Kan bahasa kebaikan itu ada amar ma'ruf, nahyi munkar. Amar ma'ruf memerintah kepada kebaikan, nahyi munkar menolak kepada kemunkaran, kepada kedoliman. Ari para asatid, para kiai, para ajengan insya Allah mampu. Jika si kuring bisa ngomong untuk menyeru kepada kebaikan. Tapi ketika untuk menolak kepada keburukan, kepada kedoliman, jarang. Terkadang kulil haqqo wala panawura, perasaan pahit rek diucapkeun teh pahit, rek ditegur teh loba kasieun. Sieun maledog deui ka urang. Sieun urang teh dianggap jalma nu luhur. Sieun teh dihargaan, sieun dipikake loba kasieun. Ketika nahyi munkar, bahasa di sini raddul madzalim teh gitu. Ketika ada kedoliman,
ketika ada kemunkaran harus ditolak. Bagaimana cara menolaknya? Yani nahyi munkar. Berapa banyak orang yang bisa amar ma'ruf, berapa banyak orang yang bisa nahyi munkar. Ningali nu judi, ningali nu mabok, ningali nu zina, banyak ranah dosa. Bagaimana cara melarangnya? Sok, aya teu sanggup bapak. Mun ningali nu mabok, nu zina, nu maling, di sana ada prostitusi, di sana ada pelacuran, di sana ada perzinahan, di sana ada pemabokan, sanggup teu urang nolak. Bahasana didinya naon? Nahyil munkar. Taya teh hiji syarat keur nunggahkeun derajat. Tolak kadoliman dengan cara nahyi munkar. Ai amar ma'ruf mah dina sabaraha puasa ieu, dina Jumatan, dina taklim, dina tabligh akbar eta banyak amar ma'ruf. Tapi nahyi munkar anu langsung terjun ngabereskeun kadoliman eta teh jarang. Lamun bisa sapoda. Lamun hayang tingkat unggah derajat hiji tolak kadoliman. Banyak pak, ranah doli banyak. Loba pisan, seueur pisan. Ayeuna bencana nu diundang ku urang, duka urang kaloba duka eta. Ayeuna membendu Allah, ieu teh kulantaran geus naon? Geus jelas kadoliman, kemaksiatan sudah merajalela. Ngan aya nu ngan ukur bisa nempo ukur, aya nu ngan bisa ngadoakeun wungkul, aya nu ngan ukur bisa keheul wungkul, aya nu bisa langsung bergerak. Kuduna mah anu boga kekuasaan, anu boga tangan panjangna keur nolak kadoliman, anu kudu leuwih gitu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi wa ilam yastati pabilisanihi wa ilam yastati pabi qalbi. Rasul itu saha anu ningali kamunkaran kadoliman sok tolak kunaon biadihi. Makna biadihi teh makna kekuatan teh yakni kekuasaan. Laras pisan saur Ustaz Abdul Sabar kitu. Lamun urang jadi lurah, jadi camat, jadi bupati, jadi gubernur, tinggal naon? Bikin peraturan tekan jadi kenal bahwa di wilayah ini jangan sampai ada prostitusi, jangan sampai ada penjinahan, pelacuran. Kalau ada melarang undang-undang harus diberantas, tekan. Eta dengan kekuasaan. Ai urang masalah kuno di luar kekuasaan, lamun aya ngaberontakannya paling dinaon? Dilawan, dicecelek, kurang kekuatan. Makanya fal yughayyir biyadihi, lebih utama kuno kekuasaan. Kuasa teu boga. Wa ilam yastati, kalau tidak mampu pabilisan minimal dengan lisan. Kalau sudah benar-benar di hadapan mata minimal tulisan, teu bisa kekuasaan. Hei, tong itu eta teh maksiat, Allah murka. Minimal tulisan. Hari ke video mana coba ulang sawana. Minimal tulisan. Geuning teu mampu tulisan oge. Wa illam yastati, kalau tidak mampu, urang masieun, awak urang maleutik, manehanana mah badak. Manehanana mah hartana loba, urang mah leutik. Wa illam yastati pabikol qalbi, ku hate keukeuh karena kalakuan seperti gitu. Cuman eta teh wa huwa adaful iman, panglemah-lemahna naon? Iman. Kira-kira orang mampu di mana? Tak meninggali kadoliman, kemunkaran.
Kalau sudah bisa mendobrak kebatilan kemunkaran itu, insya Allah saudi dia naon a'la darajah, derajatnya akan mulia di hadapan Allah. Hiji ke atas Pak, siap diamalkan nanti. Reku mana? Rek kekuasaan, reku lisan, reku hati. Tinggal itu, lamun ku hati berarti panglemah-lemahna iman. Lamun mampu orang jadi posisi aya dina kekuasaan, tinggi derajatna sok lakukeun eta paling utama. Ulah neangan pangharapna wae. Satu, kedua, wahifatu dhahri minat tubuhati, ngahampangkeun awak tina tatagihan bahasa gitu. Maksud tubuh di dieu teh tadi lobahu hutang, tubuh tatagihan, hutang materi, hutang amal, hutang perintah Allah, sami eta ieu. Pokona mah hutang tatagihan. Lamun ngaranna hutang pasti ditagih. Hutang teu salat ditagih ku Allah. Hutang teu puasa ditagih ku Allah. Sami kapada makhluk oge. Hutang duit, hutang sawah, hutang materi, sarua eta ge kudu dibayar, pasti bakal ditagih. Lamun hoyong ningkat derajat sabab dan nolak kadolimen, kaduane kudu ngahampangkeun awak tina tatagihan. Ulah loba teuing ditagih ku batur, insyaallah derajatna bakal naik. Lamun loba teuing ditagih ku batur, maka bakal naon? Ripuh awakna teu daekeun naik derajat. Nu aya pikiran teh kumaha carana mayar naon? Hutang. Geus hutang nu hiji timpah deui ku hutang anu kadua, geus dua timpah deui ku nu katilu. Rek kumaha mikiran amal, mikiran hutang we aya. Aya nu kitu. Masya Allah, kau mau hutang nu kudu dibayar poean. Loba aya na masih ka jelema teh nulungan tapi ngajerumuskeun kapuntennya. Kenyataan, sama di kampung di itu di abdi, di Lembur, di Tasik, loba pisan anu ngatasnamakeun syariat, nama-nama syariat, tapi masya Allah ngejelimet, naon ngadorakakeun batur, salaki jeung pamajikan pasea, kolot jeung anak pasea, salaki teh apaleun pamajikan minjem bisa tinuk kitu nu kudu dibayar unggal. Siga mah nulungan gampang, teu kudu aya BPKB, teu kudu aya nu penting aya KTP we jeung kakak. Dibayar rek 500.000, rek 1 juta, rek 2 juta, golosor, bari dina mah dipotong deui dieu. Kudu bayaranna unggal poe, kadang teu bisa mabay disambingkeun atuh. Bari ditutup waduh oge dina lunakna hareup terima. Salakina teu apal pamajikanna nyongkol datang salakinya ka nyawan dur dari pasea. Seueur nu kitu teh. Di Lembur di ditu. Insyaallah di dieu mah moal pati beda bareng kitu teh. Tapi da di kota mah insyaallah aya berbadan syariah karena siga nulungan tapi ngejepet. Masyaallah. Kahade hati-hati. Tinggali di dieu. Lamun hayang unggah derajat ulah loba teuing terjerumus kana tatagihan. Ditagih ku jelema, komo deui ditagih ku Allah. Masyaallah, naudzubillah. Lamun ke ditagih di akhirat kacida hanya kalna ke lamun ditagih di akhirat. Anjeun wajib salat, anjeun wajib puasa, anjeun wajib haji. Tapi ketika di dunia tidak dilaksanakan itu akan jadi hutang, nanti akan ditagih oleh Allah di akhirat. Ketika sudah sampai akhirat barulah ada penyesalan.
laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqu wa aqum minas solihin. Ya Allah, balikeun abdi teh sapoe we, balikeun abdi teh sajam we, balikeun abdi teh samanit ya Allah ka dunya. Abdi rek jadi jalma nu saleh, abdi rek jadi jalma nu bener. Kumaha ceuk Allah wayahna baheula ge dibere 70 tahun 80 tahun kamana wae maneh teh jadi ayeuna ditagihna moal aya ningkat derajatna lamun jelema anu kitu. Aya teh riwayat dua riwayat lamun hoyong ningkat derajat di hadapan Allah terutama hiji lamun aya kadoliman gancang ku urang ditolak di nahyal munkar menolak kemunkaran kadoliman. Kadua ulang loba teuing kosongkeun hampangkeun diri tina ditagih ku batu. Berarti urang lamun ditagih teh identikna boga hutang kepada jelema, hutang kepada Allah. Insyaallah lamun geus kitu hampang awak derajat bakal naik di hadapan Allah. Hese husuna salat ge lamun loba hutang ka jelema. Terkadang ingat keur salat ge lain ingat ka Allah, ingat naon? Kana hutang komo anu nagihna geus nungguan ya Allah abdi teh hayang lila we salat teh usul ngarah nu nagihna balik. Rakaat salat dia terkadang poho 2 3 4 padahal maksimalnya cuman 4, terkadang tidak terhitung. Ari duit hutang di luar salat puluhan jutaan kahitung. Ari rakaat salat nu maksimal nangan 4 terkadang teu kahitung 2 3 4. Itulah kelemahan kita. Mudah-mudahan Bapak yang dirahmati Allah itu menjadikan ilmu yang bermanfaat. Mencari ilmu bisa beramal landasi dengan keikhlasan kepada Allah. Kakara taparat Pak, satu makalah. Kakara sama makalah itu. Mudah-mudahan ayat 10 baris di halaman 4. Tinggal selanjutnya melanjutkan maqalatus tsaniyah, maqalah kedua di hadis yang lain. Mudah-mudahan Bapak pelajari deui anu nambe diaos minimal sujud syukur bahasa lisan urang ka Allah laksanakeun hafalkeun, terutama bisa beramal soleh penuhan ilmu urang diri urang ku ilmu. Geus boga ilmu sing bisa amal, geus bisa amal sing ikhlaskeun amal urang. Insyaallah selamat di dunia barakat ka akhirat. Terus isa langkung ya Pak. Kira sinareng langkungna mudah-mudahan aya manfaatna. Yang baiknya dari Allah, yang kurangnya dari kekurangan saya mohon maaf. Sekali lagi sebelum berakhir, mari kita bareng dulu Pak mengingatkan sujud syukur dan sarang sekali. Sajada wajhiya lillati khalaqahu wa sawarahu wa basarahu wa saqqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka
وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Adana Allah wa yakum ajmain. Assalamualaikum